Kami dari PTI Preman Taringgul Insang. Jangan lupa subscribe. Aing nu meuli beas. Heuh, nu meuli beas, aing meuli lauk. Aing meuli beas heula ka si Anyur. Ke tungguan we sabaraha Oh, aing meuli lauk. Jauh-jauh teuing. Jauh teuing. Lawan, lawan. Kumaha? Jauh kira nepi ka Cianjur jauh teuing, Bos. Oh, aing geus. Yuk. Nang, henteu lah. Sia ka mana hayu? Tenang ka itu heula aing mah deukeut di dinya meuli laukna ge. Bareng hayu. Bareng hayu bareng. Heuh, heuh, heula heula heuh. Nah, teh aing ka dieu heula meuli lauk. Urang tipu, na urang tipu. Sang nguseup di dieu. Nguseup, nguseup bae nu batur ge. Ulah meuli we engke sok. Nah, geus ieu tanggung jawab aing wau ieu. Aing sih dicarekan tong aya. Wow, wow, geus. Neangan laukna neangan ngajualan. Bebek ah ya, bebek wae geus. Hah? Geus bebek lah. Duh. Aing sih dibejakeun di bebek batur. Hah? Sih dibejakeun ka Kang Ayalu. Siap bebek gede tuh. Siang ke daek dicarekana. Tuh bebek gede, mending keneh bebek jeung lauk mah. Embung, embung, tong, tong. Geus tuh hayu nguseup. Mending kana nguseup, mending kana nguseup. Mending kana nguseup. Heuh, cicing aing dengan jejerna. Nyawa aya we jejer mah. Bebek gede. Geus nguseup lah. Hah? Nguseup mending kana nguseup. Bebek, bebek kana batur. Tinggal jejer heula. Iya jejer. Ah, iya mending kana ieu, mending kana ieu. Mending kana nguseup. Geus bae nu sakarang pake lah heuh. Pake ke bayar, ke bayar. Ulah maling carekan Kang Ayalu. Si aing si Jarwat. Heeh, bener. Ai siap naon tale bro na. Kan bisa keburu aing barudak. Naon? Balik. Henteu naon? Aing karunya ke baturan. Barudak geus hayu. Di dieu geus nguseup mah. Kan pada ieu aya nu boga na mah. Moal geus cicing tanggung jawab urang. Aing sih dijanten ka Kang Ayalu hayu mah. Geus cacing. Aing ngelahin lah cacing. Oh, oh. Cacing. Buru sing nu bener cacingna. Gila, oh. Tarik ngomong. Bakal pangeran tah. Ya batur. Sia nya empang saya. Geus teu saha we lah pokona mah meunang mau. Geus geus mah. Dan antep barudak tah meuli beas. Duit anu tadi beulikeun kana udun. Kana kopi. Jeung kopi heuh. Mari ngopi. Nyanyi. Aku mencintaimu. Gitar di bawah tuh. Bawah. Ya, gitar. Aku mencintaimu dan aku sangat. Naon si aya dikeceburkeun? Pekan. Pekan, pekan. Aya dikeceburkeun? Mah aing we, pang aing ieu mah. Aja deh, Rek. Aku mencinta. Asik. Dan mencintaimu. Aku lu. Nyangut, nyangut, nyangut. Tung tarik teuing, bro. Rat, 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 rat. Empo tuh si Alek. Kalah ngaruseup. Aduh, Alek, Alek, Alek. Sia, sia, sia. Udah, bro. Nah. Naon, naon? Naon? Iya, iya, naon, iya, iya, empang saya. Sia di dia. Enggak, sia mah bukan. Iya, empang, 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 pokokna mah sia mah nyaho di laut. Lain, iya, empang di laut. Bobo sia maling sia. Meuli aing mah meuli. Mana meuli aing mah? Lu ke bejana, ke aing teh mah na. Bejana mun geus meunang aing rek beja. Ari sia mun dibejakeun tang dia lu ngadati wae. Ai sia hayang naon? Moal ieu mah empang tanggung jawab aing. Oh, sia hayang ribut jeung aing heula. Sia hayang kumaha? Ya aing mah ribut sia jeung aing. Ayo sok. Hayang ribut ribut jeung aing. Aing ti Cianjur ieu. Ayo jeung aing. Aja masalah. Barudak nu meuli lauk can aya wae. Aduh can aya ieu teh kamara. Kamarana lowosna. Duh mintu yang setan lauk teh. Ternyata tetangga sabedog telah mangkat kabehan aneh. Besar pi arumungun. Besar pi arumungun kabeh ge unu dewasa anak pisan. Tetangga sabedog unu. Assalamualaikum. Salam. Atas di mana? Apaan abdi teh tos mulang heula. Nembe teh. Da istri nelponan. Ya. Saurna teh aya tamu cenah Kang. Di bumi teh ngantosan. Ya alhamdulillah geuna aya rezeki sakedik-kedikeun tapi bekalan tamu teh. Nah syukur atuh. Aya meureun tambah tambah jangan ribut. Lain ari aing masuk sieun ku kelong teh. Ku kelong geus sekolah. Henteu Kang. Kan pada meureunan tadi direncanakeun teh pan barudak merek baralanya cenah Kang. Tapi nepi ka ayeuna can aya we muncul. Nah, can Kang. Can can aya saurang kamarana barudak atunya. Sok sieun so teh maralak deui we Kang. Komo ayeuna meureun balanya barudak ka toko ka pasar. Panu disiarna beas ayeuna meureun bakalna aya di pasar Kang. Ulah suujon. Lah aku udah tadi geus di paragahan wae pan. Nya hareupeun akang kitu teh nya nya. Tapi pan di luar kemudian barudak teh kitu ngan sering kanyahoan ku abdi ge. Kamana atuh nya? Sok teu geunah teh coba susul itu barudak teh. Kudu disusul ku abdi Kang. Susul hayang nyaho bisi bisi ka toko mentaan deui ke bisi bener. Abdi ka pasar meureun nya. Ya rek ka pasar ka mana? Nah. Tong toko tangan. Mohon atuh Kang nya. Ya ya. Abdi urang susul heula. Kamana barudak besok pimarlangeun wae aing nya. Ah, ampun ting. Kang, Kang, Kang. Naon euy sia lompatan kos budak. Baru barudak. Barudak. Jika nama raribut ngaruksak empang Kang. Si Burik, si Pulung, si Jarot, si Alek. Diri tukang opatan bieu teh. Hayu urang tayang urang ya. Aduh. Aing mah da. Ribut jadi ayo. Ayo. Kang, si kurang itu. Tuh, Kang, si kurang itu. Iya barudak maling. Maling, Kang. Maling. Tanya sia Barudak. Maling, maling, maling. Maling. Barudak teh Kang. Maling genggehek. Mana laukna, hei? Hampura Kang, hampura. Hampura Kang, hampura. Hampura setan teh. Ieu anu pamanganan duaan tah. Sia rek haridengna iraha ajedog. Rek haridengna iraha titah meuli beas aing radaguan ti tadi. Abdi mah meser Kang, abdi mah meser iya ya duaan. Ganeng sia ajedog. Kurang kayak gitu Kang, barudak mah tah. Cicing. Diuk diuk diuk. Diuk. Oh, aing jadi ngilu ngejebur. Anu atuh. Iya, anu ieu nama ieu. Minges minges ayeuna mah sia. Iya, ah ngabeja-bejakeun mah. Sia ngabeja-bejakeun mah. Aing wani mau patang sok aing. Bungulan ya, bungulan ya. Push up. Merang ieu teh ya. Siap. Push up 10 kali abang. Push up. Push up. Ieu nu push up. Push up. Sia heula anjing pamana? Kabeh push up. Kabeh. Ieu tah. Dora ieu. Mending merang biar poe dulu. Kang tah. Ya, satu. Satu. Oh, push up nah ieu. Satu. Wah, bade eneng sia. Bener. Dua. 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 Bener, dua. Dua. Tilu. Kang 2 kilo. Ieu kumaha ieu? Makan. Kang medok. Tilu. Buka 10 bukan mah. Aduh, Kang. Empat. Empat, empat. Lima, lima. Depan wae ieu nongeng wae. Geus urang mah. Geus. 10. 10. Kang, kang ribut ya Kang. Mau aja, mau aja, mantap, mantap. Siapa ada? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon deui ieu? Tah ieu teh heueuh bener nu kamari teh a. Tuh, kamari teh. Kamari ieu bener sih nu opatan ngajak. Mayar. Mayar. Geus diuk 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 diuk. Sabarahaeun hutangna? Barudak teh kana 75-an a kamari teh. Anak kopi bari jeung oh ngucak-ngacak bari jeung teu sopan di ka abdi teh. Eh, mikir mikir mikir. Geus, geus ya. Eh sia make kudu nyebut barudak. Nyebut barudak. Utang nu sia ku aing geus dibereskeun. Ayeuna aing keur pusing sakala ka dieu di. Ayeuna balik balik. Geus keur bukan deui we Kang lah. Sia nyebut barudak. Keur bukan we Kang geus lah. Di jalan. Balik sih. Keur bukan we ayo lah sok lah. Geus gereng gereng. Wayo, wayo, wayo. Ayo dibanting. Geus diuk. Naon deui naon? Kumaha ieu yeuh? Bohong eta mah. Aing pusing digejeburkeun. Bohong eta mah, dimahalkeun. Sakitu urang bajajan ge. Geus tah ayeuna mah kitu lah. Aing geus pusing. Geus marani ayeuna mah. Lamun sakitu sing jadi contoh ke generasi ke barudak ulah nepikeun ka seperti kitu. Teh preman-preman anu henteu non henteu ngajalur. Jadi ngarugikeun ka kabehan mana geus kitu mah. Bilina aya cariosan anu lepat nyungkeun dihapunten. Ge nitip ulah maling lauk batur tah kitu. Teu kenging nya. Kami dari PTI, Preman Tarik Ulinsa. Jangan lupa subscribe.